nga la, mo. Hey, hey, hey. Cakan bari ngadaweung sakieu teh. Gera-gera bapa haja anu bae. Sepuh urang cu, Pak Haji mohon. Tipa aja. Bapak Haji Liman Eli Sepuh Abdi aturan kapayuna kanggo ka Bapak Hajat Ibu Hajat anu bagen hoyong adi sarengana Bapak RT Sakim Adai anu saya Ibu Hajat Ibu RT Sakim Pamangku Hajat deui Ibu Haji Saibul Hajat Bapak Haji Sabul Hajat deui. Mangersa Bapak Haji Eli Lima. Saya deui. Bager deui. Bapak Haji anu bager. Bapak Haji Sokim anu saya. Bapak Hajat anu bager. Hey, saya. Hey, saya. Hey, saya. Hey, hey. Pak RW Sakim Karung. Aturan Bapak Sakim Pamangku Hajat. Bapak Haji Saibul Hajat, mewah Ibu Haji Saibul Hajat deui. Bapak Sakim deui. Pak RW Sakim Karung. Pak RW Sakim deui anu saya. Pamangku Hajat. Bapak Hajat anu bager deui. Iya. Aturana kapayana heula. Bapak Haji Saibul Hajat anu bager deui. Bari pas tapayaan lepat sakedik diri abdi. Kagamparan. Duh Bapak RW Sakim Pamangku Hajat. Bapak
hajat deui. Hei, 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 bapak RW sakit madai. Tapi bapak RW sakit bayarlah hutang. Bapak RW sakit madai. Tahan bapak RW sakit. Bapak RW sakit madai anu bagun tapi lama apa dina pala minggu tengati Ibu Haji Nano mana Bapak Haji Sebol Hajat tanggung jawab muakam produk sini asli modern Hajah unaya jamurang hajah unaya dari godong are ibu hajah unaya tempuran suwe ora ketemu ketemu mami bulan neklawe ampun ibu hajah unaya tempuran suwe ora jam ibu hajah unaya pantura dari anu bang